ternyata genep jenuh keluar tadi daratang deui. Geuningan datang deui hiji ge hese teu keluar keneh ngabejaan percuma jukun maneh ngabejaan ge emang kunaon sih jin eta mah budeg teu dekeun keluar. Ya makanya mak segala pamaksa dan acara yang kita tunggu-tunggu sudah tiba waktunya. Inti sari Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang akan disampaikan oleh beliau Ustazah Liza Azizah dari Karawang. Kepada beliau dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi damang, alhamdulillah. Abah damang bah, masya Allah ya yakin teli kesorangan tukang. Hapunten ngantosan lami ejeut ngajijah berangkat dari jam 7:30. Macet dari Cipes tuh mendingan tuh ya tahu namanya truk trontonon mata. Tapi alhamdulillah geuningan ibu setia kena ngantosan abdi dia ngopikeun pangaosan. Mudah-mudahan rezekina sing barokah, rezekina berlimpah ruah, nu can bisa kabuli sawah. Pergi haji mangkat lagi ke Mekah. Mekah udah dibuka no mak, pengen ke Mekah pengen, mau ke Mekah mau, geus boga duitna. Ngojay tadi hari penagasi meni panjang. Mudah-mudahan sing nasib ziarah ka Makkah sareng Madinah, amin. Nu hadir di pangaosan bari pagigir-gigir tepatnya ku abdi didoakeun anu barogah hutang sing laluna hutangna. Nu pangkencengna panggedena hutangna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian lama engkau menunggu untuk kedatanganku. Bukankah aku telah berjanji kita jumpa di sini? Ku datang, kini ku datang padamu, sambutlah kedatanganku. Tepuk tangannya mana? Ada tepuk tangan persis taman kanak-kanak. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Wa ba'da tahiyyah qala ta'ala fi ayatihil karimah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ngarobrol wae. Bismillahirrahmanirrahim. Menilulus Mang bi ngupikeun pangaosan walaupun kagak paham dapat pahala, amin. Ditambih deui pahalana euceu aya nu ngaos diwalar ku kalimat thayyibah Allah, betul nggak? Ada yang sholawat dijawabna sallallahu alaihi wasallam, nu ngaos dijawab Allah, anu sholawat dijawab sallallahu alaihi. Lamun aya sinden ti Karawang nembang dijawabna tobat. Epir aku sinden nembang dijawab alo. Komo lamun sinden anggus nyanyi ngahiliwir angin bijil dinatung. Cik si abah teh tobat, kunaon tobat teh mah hitu tuh. Yo meh semangat meh kompak tundutan ku abdi di komandoan. Pandangan abdi ngepeul eureun can ngepeul teraskeun satuju. Cobian heula Allah. Yo. Geus tong panjang teuing neng. Karunya mah iji bisi eungapeun. Muhammadur Rasulullah. Ngapel Muhammadur Rasulullah
terus can ngeupeung nyanggu satu ungap mah meni maraksakeun teraskeun nggak usah teraskeun terusin oke. Sadaqallahul azim. Dadah punten sate acana ka para kiai alim ulama asatid dan ustazah, para pimpinan majelis taklim yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu tapi tidak mengurangi rasa hormat. Mudah-mudahan guru-guru orang sadaya dipasihan kesehatan, amin. Wabil khusus seluruh segenap panitia dari majelis taklim Al Hidayah. Meniriweuh mak tuh sagarupa diayakeun aya balon pakai nyewa ten nyewa pang mencit dom mencit sap mencit anu gen anu gede teh dipencit imah ya. Alhamdulillah yang mudah-mudahan segala jerih payahna dibalas ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, amin. Tehilap ka para aparatur pemerintah aya lurahna aya di mana di imahna. Yang mudah-mudahan kita punya aparatur pemerintah anu amanah, amin. Tehilap ka para sesepuh-sesepuhna karuhun-karuhuna jeung dedemit-dedemit pirak ka dedemit di dieu. Alhamdulillah pendak mak tak ieu neng ajijah teh ieu geulis teu nya para ku kasep mah ningali sora teh ajijah sok aya di aksi Indo Sia dengan dukungan caranya ketik aksi spasi Aziza kirim ke nggak SMS ente patasan orang kasenggol tapi alhamdulillah nama sok aya mi tadi Trans TV jam 5 pagi di Islam itu indah jeung Ustaz Maulana tah jamaah nu kitu tah. Alhamdulillah pendak resep ningali ibu-ibu panitia mah geus dudupun wae cenah geus hintu datang. Alhamdulillah ningali geuningan resep ibu-ibu aya nu beureum aya nu koneng aya nu hejo teuing lunas teuing can lunas can lunas. Alhamdulillah tah mah resep sumping ka pangaosan daripada di imah lah lieur, betul nggak? Perlu bapak-bapak ketahui ibu-ibu teh loba beulieun jeung bayareun, betul nggak Bu? Komo ibu-ibu mah tukangan ngaji nganjuk mata ngaji oge kerneangan doa tapi aku keur ngaji neangan duit matak mampang mempeng sumping ka pangaosan jadi ajang tali silaturahmi abi pendak sareng ibu-ibu di Cijengkolnya me orang teh kudu rajin silaturahmi meh panjang umur loba dulur ya mau ujung kana duit ujung duit ya. Ya Allah Rabbana Karim, Mang Wi sudah menjadi tradisi dan budaya di negara kita Republik jauh-jauh di Karawang kadi di sia-sia. Mun datang bulan Rajab sok rajin ngayakeun Rajaban, datang bulan Mulud ngayakeun mulud. Kiai kondang dan kandang diundang di Jakarta, ayah Jainuddin MJ datang di Karawang Jainuddin men. Gini men. Ngayakeun acara semacam ini tidak butuh dana yang sedikit, betul nggak Bu? Segala jerih payah dikeluarkeun ngantong soknya kanu sedekah jariah cek Gusti Allah lamun ngaluarkeun hiji kahadean lain mata ngurangan ditambahan 10 kali lipat cuk saha ning ajujah mah boga duit 10.000 dikeluarkan 2.000 tinggal 7.000 geuningan eta tah. Beda matematika orang jeung matematika Allah aya dina Al-Qur'an. Ibu gaduh Al-Qur'an gaduh sok dibuka dibukaan we wungkul dibaca nama Tara riweuh neng ek baca Quran unggal dinten emang kunaon sih mama teh katinggaleuan geus magrib lumpat ningali di RCTI aya Mas Al jeung si Andin eta si Elsa pika sabeuleun nyamanya kamu keur si Elsa kamari di penjara meni resep teh eta kan eta mah lieur loba jujutanana eta mah loba pemain anyar eta mah geuningan nyaho nya saudara aji jagi laju walaupun sedikit yang penting dawam baca Al-Qur'an. Dalam Al-Qur'an dikatakan manja apa aksya manja bil hasanati falahu asyru amsalihha
Jeung Gusti Allah dina Al-Qur'an sing saha jalma ngaluarkeun hiji kahadean sedekah masuk dalam kategori kahade dibales ku Gusti Allah 10 kali kahadean. Tah Mang Bi cek Gusti Allah ngaluarkeun hiji kebaikan ngaluarkeun hiji sedekah lain ngurangan tapi ditambahan 10 kali lipat. Hitung babarengan boga duit 10 dicokot hiji lain ngurangannya ditambahan 10 kali lip. Hitung bareng-bareng ieu ceklan mikna ieu. Tah ayo 10 dicokot hiji 18 kan ditambahan 10. Tah beda matematika orang jeung matematika Allah. Matematika Allah mah ditambahan, ari matematika orang mengeluarkan hiji ngurangan mentakan loba jelema anu koret mereket jahe merege hese. Tah itu pabarengan boga duit 10 dikeluarkan hiji bukan ngurangin mak ditambahan cek Gusti Allah 10 kali lip. 10 dicokot hiji 18 10 dicokot 2 20 nala man kan ditambahan 10. Hello, marlohok wae. Ayo hitung di barengan meng hartos ngajina. Cek ladikna neng. 10 dicokot hiji 18, 10 dicokot 2 28, 10 dicokot 3 37, 10 dicokot 4 40 genep, 10 dicokot 5 55 cangkeul amat. 10 dicokot genep 4 10 dicokot 7 70 10 dicokot 8 80 2 10 dicokot 8 80 hiji 10 dicokot 10 100 tuh janji Allah dina Al-Qur'an. Mentak mak sedekah jariah komo kanggo peringatan Maulid Nabi digantian isukan 1 juta 2 juta. Amin ya robbal. Tong soknya kanu harta benda Mang Bi ya Allah urang makan nguludan ngayakeun rajaban teu katinggaleun tapi kunaon Abah jeung tatangga pasea wae jeung salaki camberut wae. Jangan dijadikan acara seremonial biasa Neng tapi ambil hikmah naon contoh kehidupan Kanjeng Nabi Muhammad. Bah abdi bade naros Kanjeng Nabi kan nu jadi tatangga koret henteu pelit henteu mak Kanjeng Nabi nyuruh istrina masak banyakin kuahna bagikeun ke tetangga pan beda jeung urang boro-boro dek berbagi ke tetangga boga kanikmatan saeutik riweuh naudzubillah. Tetangga meuli hordeng anyar urang bengek saminggu karak meuli hordeng hungkul teh komo teh lamun meuli mobil anyar pae siga teh tah. Meniripuh ya Allah mi gek diuk da cangkeul. Alhamdulillah Neng Ajijah kamari ngaos ka Cikeas ka Majalengka tadi wengi ka Subang diberi teh cai bodas weh. Alhamdulillah geringan di Jawa mah diberina enteh tah teh lah nya mak karak datang langsung disodorkeun mie diberi cai-cai aja. Bismillah teh lah wegulaan. Alhamdulillah tah abi teh kudu nama mi ngaos teh dinten enah teu ka Jonggol ka Aceh ka Melaboh kan ku sabab unu ngondang arek naon jauh-jauh ka ditu. Tetangga punya kenikmatan tong sok syirik sugan we tetangga meuli mobil anyar orang bisa nginjem mobil. Nah betul nggak? Ieu mah sarwana nu boga mobil anyar ya Allah boro-boro nginjemkeun tatanggana lewat hungkul tutupan pintu imahna gua ableng pas dibuka koret aya nu kitu di dia aya mana ya Allah meliriwe tetangga meuli kulkas urang milu asup angin minta dikerok ku salakina lain jadi bukannya jadi beureum jadi gambar kulkas. Ya Allah jangan terlalu cinta dunia po semuanya juga bakal mati orang kaya mati orang miskin raja-raja rakyat biasa maoda maici ajija aya kene lunggus mati-mati wae arek mati heula abdi pandeuri mangga arek abdi pandeuri mati heula sarua keneh. Yang penting kita berdoa meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin. Bu, urang di jero kubur teh bakal dihudangkeun deui, gejeli gue hudang.
diraba pamenteuna irungna aya kapasan diraba deui bujalna aya kapasan naon deui tah geus kahandapna we tong disebutkeun eta nama. Tapi lamun ahli kahadean komo tingkah pangaosan aja ler matak poek di jero kubur aya hiji cahaya datang icih entong sieun ieu saha sih pan pahala maneh ngaji geuningan melempem na ngajina ge belang bentong. Odah ieu saha sih pan pahala maneh sedekah geuningan melempem nya sedekah lagi kudu ngomong-ngomong wae. Di mana ahli kahadean komo ting sumping ka pangaosan lain matak poek di jero kubur dijadikannya makom raudhah min riyadul jannah. Amin ya robbal. Sawah puluhan hektar, duit puluhan miliar, pabrik ngajajar mang, tapi lamun maut datang kita cuma bisa jadi sebujur. Badan pun tak berharga setelah ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak lagi sudi bersama. Secepatnya jasad dipendam dikubur sieun. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Dari kamar yang indah kasur empuk tilam putih kini harus berpindah terbujur dalam perut bumi. Kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang. Terputus pergaulan, terbujurlah sendirian diri terbungkus kain kafan. Kaprok-kaprok atuh odah aya nu nyanyi ge mun ku digeuti tah wae kaprok oge. Ya Allah, jangan terlalu cinta dunia mak, semuanya juga bakal mak, tapi insya Allah kita bakal di husnul khotimah. Amin ya robbal. Jangan dijadikan acara seremonial biasa, ambil hikmahna naon contoh kehidupan Kanjeng Nabi Muhammad. Di awal mukadimah saya bacakan salah satu ayat dalam Al-Quran. Muhammadur Rasulullah. Aduh, emang kudu kikian wae juga gitu. Muhammadur Rasulullah. Mangbi Kanjeng Nabi teh utusan ti Gusti Allah Subhanahu. Gaduh opat sifat jang anu kahijina sidik, anu kaduana tablig, anu katiluna amanah, kaopatna fatonah. Naon sidik teh jujur, lain jujur kacang hijau lain eta mah bubur beneran. Jujur tina ucapan dan perbuatan anak. Mang bi komo salaki datang ya Allah kasih percaya buat suami ima salaki datang langsung diperiksa handphone nak. Padahal salaki gitu kehabisan akal, hapus pesan sebelum pulang. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Sidik jujur tina ucapan dan perbuatan anak. Anu kadua tabligh, menyampaikan aspirasi umat atau rakyatnya. Yang ketiga amanah, mak tidak khianat, istri tidak khianat kana janten caroge, caroge tidak khianat kana janten istri insya. Kaopatna fatonah, pinter terus cerdas jalmina. Punten mang bi zaman kiwari banyak pemimpin anu teu amanah malah santren di KPK. Betul nggak Bu? Enak mentakan keur usum bah. Aya pileg, aya pilgub, aya pilkada beda jeung pilkabe. Non bedana kitu mah ya ari pilkabe mah lamun poho jadi poho disuntik jadi budak. Betul nggak? Kalau udah pilgub pilkada lamun geus jadi nah itu maksudnya. Tapi insya Allah mudah-mudahan orang kenging aparatur pemerintah anu amanah. Amin ya Allah. Jalan di Karawang mama minal licin amprok we ka Cicau ka Cibucil mun ampruk abrukan eta
Masya Allah ya Rabbana ya Karim. Bu tadi kanjeng Nabi gadu 4 sifat anu kaduana walladzina ma'ah. Aduh kos mayoret sih kena kikieu ya. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Kanjeng Nabi sukses membangun kenabian, membangun masyarakat umat Islam Mangbi didukung ku para sahabatnya. Ada Abu Bakar Siddiq, ada Umar bin Khattab, ada Utsman bin Affan, ada Ali bin Abi Thalib. Begitupun orang Mangbi hoyong jadi pribadi anu sae, pribadi anu soleh-soleha, sok pilarian rencangan anu tiasa mawa kahadean. Yumahayu salaki keur usaha, salaki keur dagang mentakan tongsok hayu ngarum, tongsok hayu ngagos. Meni riweuh tetangga meuli motor anyar nangiridit eta mah. Emang mak tetangga arek ngiridit arek tunai emak miluan mayar henteu. Tong sibuk atuh. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Sok dicontoh kehidupan Kanjeng Nabi tingali istri. Nah Bu, Kanjeng Nabi kadu istri saha namina? Marolohok wae. Istrina Anang Hermansyah saha? Mun arapaleun. Kanjeng Nabi kadu istri namina Siti Khadijatul Kubro. Bu, itu Siti Khadijah geulis, cantik, kaya raya, tapi nggak pernah manggil Kanjeng Nabi namina hungkul. Muhammad, mat ka dieu cokot ke urang cai. Henteu, leres teu. Apa yang dipanggil lah Kanjeng Nabi punya pangkat Rasul, dipanggil pangkatnya ya Rasulullah salamun alaik. Rasul punya pangkat Nabi, dipanggil pangkatnya ya Nabi Allah salamun. Makanya kalau emak punya laki-lakinya RT, panggil we pangkatnya ya teh. Lakinya RW, panggil pangkatnya ya. Pandi orang mah aya istilah nyelindung kagelung lo syarkim tekawin jeung urang mah bisa nyatu pisan. Masya Allah. Ibu cinta sama suami ibu cinta sama suami ibu. Bapak dipengker cinta ke istri bapak. Ih teu dijawab. Ibu cinta sama suami ibu, bapak cinta sama istri bapak. Teu dijawab. Keur baheula awal rumah tangga kata jong we saeutik ayang atit nggak jah. Ntar we 20 tahun 30 tahun rumah tangga kata jong atuh dulu ku mata sia. Masya Allah, cinta sama suami ditunjukkan dengan kasih, dengan saling setia. Tapi kalau kita cinta kepada baginda Nabi, yuk orang banyakin baca sholawatan yuk kemana? Ibu hoyong sholawat lagu naon? Oplosan ya moal bisa teh nama rupa-rupa jang sholawatan teh Muhammadun eta Muhammadun Nabiuna iwape. Kuno jadi iwape. Sholawat boleh dengan lagu apapun, tapi ingat jangan sampai mengurangi rasa cinta dan takzim kepada Rasulullah sallallahu alaihi salatullahi wassalam. Sallu alaihi molohok wae. Salatullah sing waspaos dijaga anak-anak kita biar jadi anak yang soleh-soleha insya. Idza mata ibnu Adam mangbi apabila anak Adam maos puput paeh in qata'a amalu semua amalnya bakal terputus illa salasa kecuali 3 perkara anu kahiji doa tinu janten anak anu soleh soleha mentakan ge dijaga dididik hakul walad alal walid haknya anak terhadap orang tua anu kahiji cikanjeng Nabi ayu sama idza wulid dikasih nama yang baik mak kasih nama anak nu aya artina imam mentang-mentang gawe di pabrik loba orang Cina saha ngaran anakna linglung eta lieur we budak dina teh kasih nama anak yang ada artinya apa? Oh ini mah orang kota, orang mah tinggal lagi di Jakarta tuh, kalau itu mah deket ke Cibubur, orang kota we orang mah satu ngaran anakna Hernia cek orang kota, lamun cek orang lembur mah burut tuh budak pasar gubal gabel wae tuh. Tapi jangan so eksklusif, orang mah Arab we, orang mah sasekali kudu Arab. Satu ngaran anakna Ijroil atau bapakna kergering teh papa Ijroil geus datang tuh oleh pak modal.
Ini anak kenapa penyakitan mulu? Ini anak kenapa susah dibilangin? Karena nama adalah sebuah doa. Yang kedua, falyohsin ada bahu, berikan didikan yang baik. Sok lebetkeun ka pangaosan, insya boleh jadi dokter, menang jadi polisi, komo jadi lurah, tapi anu bisa insya. Karena perjuangan ibu mama luar biasa. Pendidik yang utama lain guru di sekolahan tapi pendidik yang utama adalah al ummu madrasatul ula, ibu wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung, kita mengandung lagi 11 anaknya ta. Geningan jadi ibu teh, ya Allah, perjuangannya luar biasa mah. Nyiram sabulan 2 bulan mabok wae, udah bulanna bobok hese, miring salah, nangkarak salah, komo nangkuban arek ngalahirkeun teh mulesnya pembukaan 1, pembukaan 2 geus pegel, pembukaan 8, pembukaan 10 brol, keluar apa yang diucapin? Alhamdulillah. Dia bersyukur sugan ka nyerian oge ambek-ambekan henteu ieu leres teh mah. Selesai dilahirkan, dicanda ku tuang ramakna, di azanan, di komatan, langsung di anak nenek, anak raja, anak raja, anak raja, anak raja, tukang cilok bapakna padahal eta. Saking cinta tuang ramak kanu janten putra putri leres teh mak. Regreg usaha salaki keur dagang, salaki keur usaha, anak di pasantren di sekolahan hafal alfiah, hafal jurumiyah mah jadi mubalik wih di pasantren teh insya. Resep tuh mentakan segala hajat insya Allah dikabul, rezeki aya we barokah insya. Jangan dipautkan di hati orang selain pamenta ka Gusti Allah Subhanahu. Aya caritana ece tuh di ijazah abi kupun ramah Neng Ajijah wartoskeun ka ibu-ibu sugan tiasa diambil ibrohna naon Pak, aya hiji jalmi bah usahana bangkrut, pamajikanana ge cambrut, hayang usaha teu boga modal, hayang nginjem eueuh nu percaya. Akhirnya eta jalmi bah mangkat ka hiji dukun, hayang jadi orang sakti mandraguna totosane bojane kulit. Ditangelehkeun 3 jin di hiji gua meh jadi orang beunghar mak datang eta jelema teh ka hiji gua, jin ka hiji, jin ka 2 eleh, tinggal jin ka 3 ngagak-gak nepa manusia. Keur naon manusia datang ka dieu hayang beunghar jin. Oh kaget ana ningali rewas jin nepa manusia hayang beunghar. Naon cek jin teh, boro-boro mere beunghar ka maneh manusia, urang ge teu gablek imah-imah acan. Sare di gua teu boga bantal, teu boga kasur, diuk oge di luhureun batu. Nggak ada jin yang sakti mak. Celanana we diinjem sugan ngambek henteu ieu celana jin. Tapi jangan kita menyepelekan karena mereka sama-sama makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Oh can puas keneh datang ka dukun diruqyah kun fayakun cenah mak. Ieu mah teh bisa usaha teh karena ada 7 jin bersemayam dalam dirinya. 7 jin. Jang akhirnya dikeluarkan ku dukun mah jin ka hiji, jin ka 2 kalaluar, jin ka 3 ka genep geus kaluar, tinggal aya hiji jin bandel hese tedekeun kaluar, dijampe-jampe entos, dibejem-bejem geus sagala mantra dikeluarkeun teu deui kaluar. Ternyata genep jin nu kaluar tadi daratang deui. Geuningan datang deui, hiji ge hese teu keluar keneh, ngabejaan percuma dukun, maneh ngabejaan ge emang kunaon sih jin eta mah budeg. Tedekeun kaluar. Ya, makanya mak segala pamaksa dan orang seueur, segala hajat kita banyak jangan pautkan selain kepada Allah Subhanahu. Dina Al-Qur'an dipasihan bekal ku Gusti Allah. Alam tara kaifa daraballah. Mung 10 orang. Alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibah kalimatan thayyibatan ka syajaratin thayyibah
pakai seni rawasan teh rawasan pakai seni kupikeun tong ngobrol wae. Nah asluha sabitu wa far'uha fis sama. Bukankah Allah telah membuat satu perumpamaan kalimat yang baik seperti pohon yang baik, akarnya teguh dan cabangnya menjulang ke langit. Apa maknanya? Ece, walaupun dekadensi moral merajalela, pergaulan bebas tidak mengenal batas, dinamika kehidupan semakin menjadi-jadi, tapi orang gak bakal terhindar apabila tertanam kalimat tauhid la ilaha illallah asluha sabit wa faruha fis sama, akarnya teguh dan cabang yang menjulang ke langit. Apa maknanya? Walaupun angin deras menerpa, angin hujan kuat menimpa, tapi kita nggak akan mudah goyah apabila zikir ka Gusti Allah Subhanahu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, yo la ilaha, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Mudah-mudahan dengan kita sering berzikir terhindar dari musibah dan bala. Amin. Hajat kita Allah kabulkan, urusan kita Allah mudahkan. Amin ya rabbal. Khafifatani fil lisan walakin sakilani fil mizan. Naon hartina ma ibadah paling ringan diucapkannya eta zikir, walakin sakilani fil mizan, berat mungkin ditimbangan. Oleh karenanya tong berat orang kana zikir ka Gusti Allah Subhanahu. Kalau mau melacur harus pakai uang, mau mabuk-mabukan ya harus pakai uang, mau haram-haraman ya harus pakai, mau mabuk-mabukan ya harus pakai uang. Ternyata jalan ke neraka mahal harganya, walaupun mahal anehnya banyak yang suka. Betul nggak? Mengerjakan sembahyang tidak usah membayar, mengerjakan puasa tidak perlu membayar. Ternyata jalan ke surga murah harganya, walaupun murah anehnya banyak yang ogah. Tak oleh karenanya yuk dengan peringatan Maulid Nabi orang sing waspaos dijaga anak-anak orang sadayana insya, sing janten istri anu solehah kanu janten caroge insya Allah keluarga sakinah mawadah penuh rahmah. Amin ya robbal alamin. Mang be hapunten neng ajijah moal tiasa alami terus jadi bade langsung ke Bandung, tilu dinten di Bandung ma ya ge capek keneh, terus langsung kedah ke Jakarta, di Bandung teh langsung terus di Sueb dah di Sueb ada undangan dari Perdana Menteri Malaysia dalam rangka khitanan si Upin jeung si Ipin menemaroloh wae. Tapi sebelum kita akhiri pengajian yuk sami-sami orang ngadoa, mudah-mudahan orang kenging ilmu manfaat, hajat kita Allah kabulkan, urusan kita Allah mudahkan, yang lagi sakit segera Allah sembuhkan. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidayna warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma majalisana majalis Rasulillah wa ayyamana ayyam Rasulillah wa layalina layali Rasulillah wasrah sudurana bihubbi Rasulillah wajma'na ala habibika al-Mustafa birahmatika ya arhamar rahimin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Mang Mbi tanda dikabul doa, diangkat tangan orang sadayana eta tanda dikabul doa. Ayeuna namina tolak bala anu kumaha tolak bala balikeun hiji angkat ayo yuk dadah tinggi wingki hempo mudah-mudahan manfaat nyuhunkeun dihapunten bila aya kalapatan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad.